Senajan perpanjang Jalan Raya Nasional Bandung Garut dimiti Cileunyi tepikan nagrek poe Jumaah berangkat titen lenglang pikeun nyinglar ngajauna jumlah kendaraan petugas polisi ti Satlantas Polresta Bandung geus nyagakeun sajumlah tareka kawas ngalihkeun arus jeung buka tutup jalan. Poe Jumaah berang atawa dina prepanjang patene marga di Jalan Raya Nasional Bandung Garut timiti Cileunyi Cicalengka tepi ka nagrek Kabupaten Bandung katiten rame lancar tur talenglang. Wakasat Lantas Polresta Bandung AKP Rizky Adi Saputro nandeskeun jumlah kendaraan anu larsup ngaliwatan gerbang tol Cileunyi masih normal dina 8.000-an kendaraan. Samala ngajauna jumlah kendaraan teh karandapan di jalur arteri ti arah kota Bandung ke laluwek Cibiru jeung Cinunuk. Pikeun nyinglar gegegna patali marga di jalur nasional Bandung Garut, Satlantas Polresta Bandung nyagakeun mangpirang tareka ku cara nyiapkeun jalur alternatif, buka tutup jalan, sarta nyagakeun tim urai pikeun ngungkulan macet jeung kacilakaan di sawatara laluwek anu rawan. Dari tadi pagi hingga siang masih terpantau lancar. Kendaraan masih didominasi kendaraan pribadi yang mengarah ke tempat-tempat wisata di wilayah Kabupaten Bandung. Ada data mungkin Bang untuk yang keluar exit tol Cileunyi ini ada berapa kendaraan Bang? Iya, setiap 1 jam sekali kami berkoordinasi dengan pihak atau petugas jalan tol. Jadi terpantau sekitar 8.000 kendaraan setiap jamnya itu keluar masuk di gerbang tol Cileunyi. Dan artinya masih dalam batas normal dan wajar, jadi dalam rangka long weekend ini. Pikeun nyinglar sumebarna COVID-19, polisi ngagengka warga nurek vakansi, sangka tetap ngelarapkan protokol kesehatan, make masker, kukumbah leungeun jeung jaga jarak. Yuana Kurniawan, Bandung TV.